Bismillahirrahmanirrahim. Atabi ul maqsudu bil husni bila wasitatin huwa musamma badala al badalu atabi u ari badal teh atabi u eta isim anu anu al maksudu anu dimaksad bil hukmi kalawan hukum bila wasitotin kalawan tanpa aya wasitoh wa tabil maksud al musama badalan tah anu isim anu anut anu dimaksud bil hukmi kalawan hukum kalawan tenganggo lantas lalu wa atabiul maksudu bin nisbati bila wasitotin badal teh isim anu anut anu dimaksud anu dinisbatkeun kalawan teu nganggo wasithah pelantara patabi'u jinsun ari tabi teh jinis wal maksudu dinisbatkeun nyata kana paslun ahroja annatu wa taukidu wa atul bayan li annaku lawalin mina mukmilul maksud atau kaluar kulapad eta teh nyata hiji sifat wa taukid tilu atap bayan sabab li anak kula wali minumak pilih maksud-maksud sabab sifat taukid atap bayan etama nyampurnakan karena anu dimaksud dinisbatin lah maksudnya wabila wasit arroja keluar kula pad bila wasitotin nyata almatu kubibal anu diatapakan kunaon kubal. Jadi ayah bahasa badalma isim anu turut anu dimaksud bil hukmi bila wasitotin kaluar sifat taukid atap bayan sabab sifat taukid jeung atap bayan mah eta pikeun nyampurnakeun anu dimaksud aya kaluar bila wasitotin nyata kaluar nyata anu diatapkeun ku lapad naon ku lapad bal. Jadi ari badal teh nyata isim anu anut anutna kana naon nya kana anu ti heula akur badal kumaha mubdal min minuna teu jauh benten sapertoskeun atap kumaha matupna na at kumaha mausupna tanapi man manutna taukin kumaha naona waakadna nya kitu deui si badal oge kumaha naona mubdal minuna nya eta badal teh isim anu anut kana anu ti payun berarti kana mubdal min minhu. Dina naona anu teh ya jelas pasti dina naona irobna upami mubdal minhuna ropa maka badalna kada ropa upami mubdal minhuna naso maka badalna kada naso upami mubdal minhuna jr maka badalna kada naon jr bahkan upami mubdal minhuna marifat maka badalna kada marifat upami nakiro nakira upami mudakar mu'anas mufratasnya jamak maka otomatis anu janten badal nage kada mufratasnya jamak mudakar muanas upami mubdal minhuna mufratasnya jamak mudakar muanas di kartos tuh jadi lamun ropa ropa deui lamun nasab nasab deui lamun jr jr deui kadua lamun marifat marifat deui lamun nakiro nakiro deui katilu lamun mufratasnya jama maka kada mufratasnya jama opat lamun teh mudakar muanas maka kada mudakar muanas. Contoh jaa zaidun bal amrun Paina amrun wa al-maksud. Ja'a datang sa Zaidun ki Zaid bal amrun. Balik taki Umar. Paina amrun wa al-maksud. Saya sunnah lapat amrun. Ternyata wa anu dimaksud kalawan dinisbatkan. Walakin bi wasitotin. Tetapi kalawan nganggo naon. Wasita wahya bal. Wa roja al-matub bilwawi. Kaluar kulapat ma anu diatapkeun ku wawan hape da kula wedi mah maksudun binisbati walakin biwa sitatin
Berarti atuh cek tadi kan bila wa sitotin, aya bahasa naon bila wa sitotin. Kaluar kulapan bila wa sitotin ahroja al-ma'tuku bibal, anu diatapkan ku naon kubal, berarti sama lain naon, lain badal, berarti kesempatan naon matuk matuk aleh, lamun emang nganggo naon bal sok sanajan dina lapan ja'a Zaidun bal Amron, anu dimaksudna mah saha Ki Umar, lain saha Ki Zaid, tapi badal mah bila wa sitotin, da lamun nganggo bal mah berarti lain badal statusna naon matuk atau napi matuk aleh. Atanapi di atapan ku naon lakin, atanapi ku wau akur eta oge. Kan jeung tadi di luhur atabiu hiji isim anu anut al maksud anu dimaksud bil hukmi ku naon ku hukum nya anu dimaksud ku naon ku hukum ngan peda bela wasitotin teu nganggo pelan tara tegasna teu nganggo harap atap. Adian tawisna dicontohan ke musanifah harap atap naon ba wa al musamma badalan tah isim anu anut berarti anutna kana anu mana anu tiheula nya anutna kana anu tiheula pasti ari nganutan mah kana naon nu tiheula moal aya nganutan kana pan deuri pasti kana tiheula mana anu tiheula teh akur sapertikeun sifat taat taukid jeung taukid nya seperti mana Ropan nasob, JR. Tadi yang tarioskan ropan nasob, JR ma'rifat, nakira mudakar, mu'anas. Murotasnya, jamak. Bila wasito, nggak tebak. Tengah kau naon, wasito. Kalau warku cuk musoni, pula padu bila wasito, ternyata, mak, tup, atanapi, kabak katerapan, kuharap, atap, makan, begitu mah lain badal. Tapi badal mah, nyata, isim anu-anut kan anu dimaksud kana hukum kalawan teu nganggo wa sitok nu kitu hawa al musamma ba badalan nu kitu dinamian kunaon badal contoh ja'a Zaidun bal Amrun eta mah lain cenanya sama bi aktif pake wa sitok nyata lapat naon lapat ba eta mah berarti kasebatna ma'tub ma'tub alaih mutabiqan aw ba'dan aw ma yastamil 'alayhi yurfa aw kama tufin bi ba'dil idrami zu in qasdan sahib wa duna qasdin ghalatun bi sulika zurhu khalidan wa qabbil huyada wa rifu akalu wa khunamran muda mutobikon badal teh aya badal mutobek nah lamun dengan sarang langsung al badalu ala arbaati aksamin badal teh eta aya opat bagian al awalu badalu kul minal kul hiji aya badal kul minal kul wa al badal mutabik disebut badal naon mutabik lil mubda min al musawi anu ngakur lahu fil makna ngakuran dina makna nau marortu bi akhika Zaidun marortu bi akhika Zaidun wazurhu Khalidan marortu marofi'iltu fa'il bi akhika tegesna dulur anjeun Zaidun tegesna za Zaid wazur jeung za anjeun pajad Khalidan tegesna Khalid eta badal naon badal kul minal kul ayat di kedua badal ba'di minal kul contoh akal tu arrogi pak sulusahu ya ngadahar kuring kana roti kana seperti luna naon roti berarti itu sadayana roti tapi seperti luna naon roti eta badal ba'di minal kul sawareh tina anu kab be tina anu kabe nyata seperti luna tina anu kabe na roti wa qabil yada jeung nyium kuring kana naon kana leungeun berarti anu disium teh teu kabeh naon leungeun teu kabeh anggota tapi
sapalina naon. Tuh, nya sakabeh leuleut dicium atawa kumuk kabeh awak. Jadi sepalik dina sebagian tubuh teh naon? Leungeun tah kuring nyium kana sapalina naon. Leungeun eta nu kitu ngaranna naon? Badal badi minal. Katilu aya badal istimal. Nya eta badal anu nuduhkeun kana mana anu di anu tanana. Cenah. Ajabani Zaidun ilmuhu. Itu ya. Ngagetkeun ka kuring sa Zaidun ki Zaid. Naon anu mata kagetkeun ka anjeun teh? Oh ilmuhu, ilmuna ki naon? Ki Zaid warik wa aqlu. Cing terang kuring kada. Alhamdulillah. Nyata kalimah anu nuduhkeun kana mana dina anu dianutan dianutanana. Jadi kan ari ilmu mah anu napal aya di saha di jalma. Jadi anu mata kagetkeun teh hiji ilmu anu napal aya di mana? Di sijal, di sijaer, di sijalma. Tah eta teh nu kitu ngaranna naon badal istimal. Kaopat aya badal mubayyin lil mubdal minhu anu mertelakeun kana mubdal minhu. Nyata wahwa al-muradu bi kauli anu dimaksud ku dawan musanib au kama tupin bibal wahwa ala kismain anu mamayuk sada matbuhu aya anu dimaksud ku matbuna seperti kan anu dimaksud ku matbuna wais sema padalu idrob aya di bani rob wabadalu bada akatu kubzan lahman kosot tu awalan al-ibaru bi anna ka akata kubzan cuma badalaka anaka tuh baru anaka katulahman aidon wawa almuradu bi kauli ngadahar kuring kana gumza kana roti lahman tegasna daging na maksudnya eta ngabejakeun saesna anjeun teh ngadahar kana naon kana ro gumzan kana roti cuma badalaka anaka tuh baru tuluy pertela saesna anjeun teh ngabejakeun saesna anjeun teh ngadahar kana naon daging aidon wa huwa al-muradu bi qawlihi. Jadi dia muradnya akal tu khubzan adahar kuring kana naon roti lahman tegasna naon daging amaksud cenah awalan al-ihbar ngabejakeun saya sun anjeun teh ngadahar kana naon roti tuluy suma badal laka belum lahir laka bae anak tu baru ngabejakeun saya sun anjeun teh ngadahar kana naon daging. Jadi nya jadi ngabejakeun ngadahar kana roti lah tuluy kana daging. Aidon berarti roti make daging hamburger berarti. Aya di idrob uzu qasdan sahib. Aya badal lir idrob. Aya badu awa kama tu biba. Terus wa ma la yaqsadu matuhu. Baya Quran maksud abadah lupa kuat wa inama gulatu al-mutakalim pada karu al-mubdal minhul sama pada gulat wa nisyan ra'aytu rajulan himaron arota annaka tu baru awalan annaka ra'aytu himaron pakola tak bidikri rajul wa wa al-muradu bikawli kuring ningali kasaha ayji lalaki himaron. Nah, anjir teh nggak maksud rek ningali rek ucapan kia ra'aytu hima Imaron gitunya pagolata tulanya kasaanku nyaritakeun sa si rojo wahwa al murad tapi eta si rojo teh anu di dimaksud ra'aitu rajulan imaron arata annaka maksud anjeun saya sun anjeun teh ngabe erek ngabe ngabejakeun awalan saya sun anjeun teh ek ningali kana naon imaron tapi karaka kasaha kata kasiro jua ari lisan ma ari hate makana himar ari lisan kasaha kasiro jul begitu ngarana badal naon bolak eta kesalahan gitu nya sok aya istilah kitu nya di soledat ya ari hate maka a ari lisan kabe gitu nya eta nu kitu ngarana badal naon badal eketang ya lokan lain gitu kan jadi kak ceposan gitu padahal hate mah teu ngamaksud ka di adinya batak bahkan cenah lain nang saukur badal golat cek muslimi ku dieu mah wanisian oh berarti nyata poho teh gitu nya teu sesuai jeung maksud hat teh naon anu diucapkeun ku li kulisan gitu ngaranna badal golat nyata kesalahan teh gitu nya teu sesuai jeung anu aya dina hat teh
itu badal badal golat itu nya. Jadi usna bulan muda nyatak anjir karena naon karena peso tegasna naon pedang itulah peso hese ku peso mah tentunya supaya lebih mantap kupat pedang masa nama tentunya karena dia badal teh fungsinya pikeun naon pikeun secara awal asal pokok mah badal teh naon ngagan ngagantian gitu nya ngan aya ba'di minakul gitu kan aya badalu syeminasye gitu nya aya badalu istimal aya badalu bolat lamun cek di rumiah kumaha ida umbilas mun bisin au bihlun min bilin tapi au bijami rohi wa min domiril hadiril zahiril hadudil hu illa ma'i hadatan balan awin tadon balon awisi yubadilu adohir min domiri hadir tegesna tara dijantankan badal dohir tina domir anu hadir illa ingkana albadalu badalu kul mingkul kajaba cenanu kayaanate badal ba badal kul mingkul waktado jeng kudunarima kana mana naon iha ihato hartosna ihato teh naon ngaliputan wasumul jeung sumul au kana badal istima au badal ba'di minkul pal awal qatala takunu lana idal li awwalina wa akhirina wa awwalina badal min domiril muajruri bilam apat awalina teh badal tina domir anu jalkeun ku lam wa na wa in lam yubai walam yadu alal ihato lam ngayukeun ihato imtana nahu maka nari maka cegah contoh ro'aitu zaidan ningali kuring ka zaid kawasani etam airnya siran wa min domir hadiri tina sapalihna anu dijadikan domir anu turut kanu hadir adohir anu dohir la tubdil ulah dijadikan badal ku anjeun ilama ihatotan kajaba ngabogaan mana naon anu ngali ngaliputan ede aya isim anu naon isim anu dohir anu mana eta isim anu dohir teh henteu ngulukeun kana mana naon ihato atana pimana ngaliputan atana pi awik tado badon atana pintu nudukan kana mana naon badon awistimalan atau wanta nudukan kana mana naon istimalan ta etama temenang dijadikan naon badal temenang dijadikan badal. Temenang dijadikan badal di mana? Wa min domir hadiri. Tina ibdal minhu anu tuduh kana naon. Domir anu ha dita tulah mabiru tuduh kana domir ha hadir. Domir hadir. Atau berarti wa min domir hadiri ini la tubdir ilamai atotan. Atau berarti bisa dijadikan badal anu doyil teh hiji lamun nuduhkeun kana mana naon iha iha to hartosna ngali nulep ngaliputan atanapi awing tado badon atawa nuduhkeun kana mana naon ba badon
Au istimalan atawa nudukun kana mana naon? Istimal. Ta etama menang naon? Isim dohir dijadikan naon? Dijadikan badal tina mubdal minu anu anu do domir domir. Contoh misalnya anu ngaliputan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Takunu lana idalli awwalina wa akhirina. Fa awwalina badalun mina domiril majruri. Lapad awalina eta jadi badal tina domir anu dijarkeun ku naon? Bilang wa wa naon? Na. Jadi nyata lapad naon? Lapad na. Ayat dicil contoh anu dina sanaon siiran au adani bisigni wal adaini rajli parjli sanaul manasini parjli parjli badalun badi minal minal yai badal badi minal ya fi au adi fai wapahi wapahina min kalami anau yubadilu adair minadair mutlakon kamata kodama tamsilu wa ina domiro beibati yubadilu minu adair mutlakon nahu zurhu kholidan kaya sena domir anu bibah eta tiasa yubadilu minu ngajadikan pada anu do kira kalawan mutlak seperti kenapa zurhu kholidan aidi wa min domiril hadiridohi latubilhu ila ma'ihatotan. Berarti tina sapalina domir anu hadir kana anu dohir ulah dijadikeun badal ku anjeun lamun tema hiji teu ngabogaan mana iha toh atanapi kadua teu ka kaluaran tina awit tadob badal atawa lain kaluaran tina bada badi min ku atawa katiluna henteu istimal ngalamun tema ayeuna erek dijadikan isim dohir lamun erek dijadikan naon badal ina domir anu hadir mangka eta kasaratna hiji kudu iha oh dua kudu ba don katilu kudu isti mal sakumaha conti contohan ku Allah dina al Quran takunu lana idal awwalina wa akhirina. Bahkan di contohan dari kusaha kumusanik dina bet syirana wabadalul mudammanil hamzayari hamzat kamanda asa'idun am'ali wabadalul mudammani ayat ibadat dina mudal minu anu disim anu nyimpan naon hamzah anu nyimpan hamzah aya di badal anu mana mudal minhuna teh nyimpan mana naon hamzah nyimpan mana hamzah yali hamzan anu nyanding kana hamzah di mana dijadikeun badal isim istifham maka wajib cenah asup ka asupan hamzatul istifham eng dijadikeun badal alal badali kalau jadi badal. Jadi ida ubdila minis min istifham wajabah dulu hamjatil istifham alal badal di mana jadikan badal tina istim istifham maka wajib kasukan hamja istifham kalawan jadi naon alal badal jadi badal di wabadal mudomani hamzah kalimah dijadikan naon ba badal. Anu mana eta kalimah teh nya nyimpen kana mana anu nyandi kana mana kana hamzah maka eta oge cenah kudu diasupan hamzah naon istifham contoh langsung kumusanir dicontohan man da asaidun amali gitu ya saha jalma naha ieu teh ki said atanapi aki ali. Ya, itu kan nganggo hamzah naon?
is istifham anu nyimpen mana amja is istifham anu nyanding deui kana naon kana ham kana hamzah maka kudu dianggoan hamzah naon amja is istifham maka make da asaidun tah eta amja asaidun am ali tah eta teh asaidun am ali anggo hamzah naon istifham ari ieu teh naha said atanapi saha atanapi ali di mana dijadikan badal tina isim istifham maka wajib kudu kaasupan hamzah naon istifham deui wa yubdalul fi'lu minal fi'lin kaman yasil ilaina yasta'in bina yu'an dijian badal fi'l tina fi'l ya sok dijian badal fi'l tina fi'l dalam arti menang dijadikan badal naon tina mubdal minu anu mana fi'l tina kana fi'l ngan peda kaman yasi ilaina yastain bina yu'an sepertikan nepungkan jama ka kami yastain maka mentapi tulung jama bina ka kami yu'an maka ditulungan eta jama jama anu daik tepungkan ka kami tulung jama anu daik menta pertulungan ka kami maka ku kami cik Allah ke bakal ditulungan gitu nya namun orang daik yasil ka Allah gitu nya orang ka Allah hula maka ku Allah ge bakal dibere pertulungan ari daek datang ka imah maka dibere karek cau-cau wae mah cai-cai wae mah lamun aya eta ge lamun eueuh nya moal itu kan nandakeun bahwa jalma anu daek tepung silaturahim maka bakal menang rezeki jalma anu daek tepung ka Allah maka bakal menang rezeki bakal digampangkeun asa urangna tepi heula ka saha Allah kanu bogana heula ka eta. Halusnya ya contoh musanib yasir ilaina yasain bina yuan. Lamun daek pangejeng kuring maka kami bakal dikumaha ditulungan. Ayo contoh badal ngil tina bi iya kan biasa nama yubadu ismi minal ismi tina isim karena isim itunya ayo nama yubah bidu pilu minal pilih ayo nama nyen badate pil karena bi pih ataket ya sangan pedah meren emang naon ja jarang nyen badat tina pil mah karena bi kumusadi kecelakaan ya si ilaina ya sain bina yuan sahaja ma anu daik tepung ka Allah maka bakal dipertolongan dibahasan pertolongan Gusti Allah. Ayat dari lawan Allah dina Al-Qur'an auzubillahi minasyaitonir rajim wa may yaqadalika yulqa athaman yud'af lahul azab wa yud'af badalun min yulqa riba bi rabbih maka dirabban rabbna wa huwa al jazm wa qad qawluhu inna 'alallahi in tubai'a tukhadu karhan au taji'al qai'an eta padu khadu badalun tah jadi contoh lapan tukhadu teh cenah jadi badal min tubai'a walidalika musibah nah lantaran sagitu lapan tukhadu tukhadu teh dikumahakeun musibah tukhadu karhan au taji'al qai'an maka dikumahakeun dina sab jadi wayubad dalul pilu minal pilih kaman yasi laina yasi mina nyen badak keluaran tina mubdal minu pilih hakim pi ibadah nafi'i mubdal minu nanya naon ilinan pedah merenja jarang dalam tanah padama jadi padana i sim antara api mubdal minu lagu naon i isingan ayat inatnya ogingan pedah kumah hukumna jarang menang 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 walaupun jarang tapi terkadang osok dipake usaha ku orang Arab dina bahasa Arab atau pentingnya orang ngaji bahasa sekarang atabi'ul masudu bil hukmi bila wasitatin huwal musamma badala wahabikan au bangun au mayastamil alaihi yukha au kamatufin bina waladil ilhamin suhin basdan sahim waduna qasdin loratun
Fazurhu khalidan wa qabbilhu